anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahman. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna balik di Nusa Kambangan. Ieu dongeng para mitra karangan Tiliksa Yuna Nincak bagian ke-20. Mangga para mitra etang-etang hiburan pangbeberahman. Mang Jaya sapara kanca ti studio ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Kocapkeun kaayaan di kota Bandung. Dina wanci peuting ka Cidati Isna, harita kira-kira jam 1 peuting. Kaayaan di jalan-jalan ngadak-ngadak rame. Mobil polisi jeung motor ting serbet. Horeng harita teh keur mudag dua napi nu kabur. Nu dimaksud aya deui kajaba ti Rukara jeung Cileunyan. Motor jeung mobil disebar ka unggal tempat. Sakur jalan jeung gang disusun. Ikin para hamba hukuma, kaayaan peuting sakitu tiris nanti teuyeuh jadi panghalang. Terus bae ngalaksanakeun tugas kalayan satia. Tapi aya oge nu kukulutus ngan sanajan kitu tetep bari unggul. Dina peuting eta nu disebar ka sabudur dayeuh Bandung teh lain dengan para patugas wungkul. Dibantu ku kesatuan sejen malahan sip ditu saeutik milu anu dina eta pagawean. Sakabeh pos polisi di dejaan sarerea supaya siap ditun megatan kabur. Dina kaayaan kitu ka imah sersan bana aya nu datang, salah saurang babaturan anu kaparengan ka bagian piket. Sanyus ngetrokan panto torojol aya nu kaluar. Oreng sersan bana pisan atuh po nanya ka nu kakara datang bangun reuas. Oh geuning deuk aya naon ieu teh? Eta kareu reuas pisan ye. Sersan bana nutup ka nu ngaran deuk. Eta teh babaturan anak ngan baik. Pangkatna sahana pun pok nik ngajawab. Ya parentah menar apa? Kedah ngirim nyusul napi nu kabur. Malih mah rerencangan piket ka parang smios. Ieu kan jeung abdi we. Nu di papancenan nanteh ngajaga tugas pos. Ka papancenan ngajaga tugas pendidik eta kitu asalna apa? Cuk nik bari neuteup ka sersan bana nu harita keur coloho semukage. Satedapan mah sersan bana ngahuleng bangun bingung teu lilapo. Nanya deui paroman ngagambar ke nu gemes pisan. Sabaraha jelema jeung nu kabur teh? Jeung deui iraha cenah teh? Bukan kabur naopa, dupi kaburna cenah langkung jam 12. Bari mah napi nyampi telepon geu teh acan lamian ditu. Jawab nih dari anak sersan bana beuki panasaran pok nanya deui. Saangaranana cenah nu kabur teh aya informasi eueuh? Teh acan bae buka sasangan mah. Jawab nik tegas, tadi nanti. Indra jaga diri bos, kini saya rek hubung yang hudang ke Indra. Serta akhirnya kini rek milu hudang, susu ganan ayah milik, sok buru-buru. Pos ulah ditinggal kini yang hilangnya. Siapa? Nik ngahormat terus inik bangun rusuh, ngajung-jung di kapos. Itu jauh
Atuh ti imah bana ari sersan bana gancang asuh ka imahna. Maksud jerat ngahudangkeun Indra tapi cakara ge malik Indra geus aya tukanginana sagepokna nya. Kaenaon ta? Kakupingna bangun anu aya teu beres. Indra nutup ka sersan bana nu ditanya bungahna. Lantaran teu kudu ngahudangkeun sare atuh gancang ngajawab. Siap Indra, urang diparentah bikin nyusul nu kabur di Bandung, di Banceuy. Lantaran dua napi kabur. Sersan bana ngajawab rusuh, kituna teh terus asup ka kamarna. Tuluy make papakean saringset, malah mah senjata geus ditinggalin. Sedang Indra teu nyarita deui, manehna geus biasa narima obrolan nu rusuh. Sakila teu ngarti kana naon-naon nu kudu ditigawe. Sup Indra asup ka kamarna, tuluy make papakean nu saringset. Samana sersan bana kaluar, Indra mah geus sageum sarta tutalangke terus ngaluarkeun motor, sarta tuluy dihirupan. Da geus bisa ari ngahirupan mah. Ngancan wani mawa sorangan komo ari mudag muka buruk. Gerung-gerung mesin motor geus hirup Indra geus sageun. Tulila torojo sersan bana kaluar ti imahna pok nyarita ka Indra. Urang kudu buru-buru imit yeuh, bisi nu kabur jauh manten. Yeuh urang imit. Sersan bana terus numpakan motor, Indra ngajawab. Mengapa? Selak Indra tumpak motor tukangin sersan bana. Gerung motorna digas seot keluar ti pakarangan di sakaditu. Biur lumpat di jalan raya ngajung-jung kabulah wetan. Nuli tuju sisi kota di sinu kabur lumpat kadinya. Pisna hawa janari tumatak jadi panghalang. Motor lumpat tarik pisan Indra jeung sersan bana di lobat carita. Jarang pebae bari ngararasakeun ti Isna ngimpeuting. Katurug-turug lumpat dina motor nukat sila tarik. Di parapatan patepung jeung gas pios polisi ditumpakan ku genepak tujuh. Genepan katujuh supir. Reg gas irin atau reg sersan bana ge ngirimkin motorna. Ari dina gas ayam nyarita. Ah bana, kawetan gas diblokir. Jendai ulah kaditu, balik ke kakulon, susul deh. Kau ngagang anu sempit, anu sakira nyurijakin ku motor babari. Ayo berangkat. Cik dunia gus gitu mah, gus apal siang ke sersan bana. Kitu deh mau diajak nyarita manehnya gus apal kukana edina gus pok ngejawab kalah jantung. Siap. Jawab sersan bana bari muterkin motor. Biur malik deh kakulon serepet motor lumpat tarik pisang. Sora nangah yang mepuskin kayaan puting nusapi jembring. Sanggis motor init gus anu gus oge init deh ngajug-jug kabulah wetan. Kudu kamana urang ya? Cing pikiran kumana Indra? Kumana kira-kira nunuh ada ya? Sersan bana nanya ka Indra, tapi tetep bari ngalumpatkeun motorna. Indra tu buru-buru ngajawab sabat banahna ngarasa bingung. Teuing kudu kamana, komo da manehna mah can apal kabeh kota Bandung. Tapi tulila pok ngajawab. Duh katupana nging aya nya cobian lebet kana gang alit pa nu sakinteung tiasa dianggo panglumpat anu kalabur. Da moal wantuneun ari ka jalan nu rame mah. Kamana-kamana mah teu langkung bapa lah di mana ada kumukiran terang deui. Cek Indra bari neuteup ka hareup. Nempokeun jalan anu lowong da beurang mah meni sok heureun. Bener memang kitu parentah tadi oge. Yuk urang asup ka gang eta. Susujanan aya meuli. Cek sersan bana bari terus ngendoran motorna. Tok mau pergi gi. Ari teteh koreleng mengko ka kenca sup ka gang anu heureup turepoe. Ari teteh para mitra. Tapi kacaanan ku lampu motor itu beki lila oge ku beki jero. Gang teh pungkal tengkol seseleket kana sela-sela imah nupa sedek-sedek. Temok jeung temok patepung. Dua jam geus kaliwat tapi sersan bana jeung Indra. Can manggihan tanda-tanda nu mangfaat. Nu diudag can aya laratan akhirnya gerung motor digas deui sarta kaluar ti gang nu keureuh. Sup ka jalan nu rada gede koloyong reng irin handapeun tangkal mahoni. Rup lampu nari pareman, pok sersan bana nyarita ka Indra. Indra pagawean urang can mawa hasil, nudi susul can aya laratanana. Sing pikiran deui nu leuwih asak euy, kudu ka mana urang teh yeuh? Merek terus mapai-mapai gang atawa kudu asup ka pakampungan? Wah lebet teh ka gang, Pak, nanging ulah kalebet bu teuing. Kedah sakit ka jalan rada ageung supados ganti hubungan pung aya naon-naon, Pak. Hayang urang lebet teh ka gang anu atuh ka gang anu teu, Pak. Cek Indra sudah yakin pisan manehna leuwih resep ngasruk ka jero kampung anu gedeg imahna. Sersan bana ngahuleng sakideung teu lilapok nyarita deui nya tujuan kana usulna Indra. Da bener euy, yeuh urang asup deui. Tapi akang rek hubungan ka kantor susuganan aya bejana nu hade. Mangapa leres pisan, Pak?
Cik Indra bangun bunga. Manehna hayang nyaho kana gerak geritna Sersan Bana. Kalian tilu badai carita Sersan Bana ngayakin kontak jeung anu aya di kantor. Tilu lagi geus nyambung jeung aya di kantor Sersan Bana meunang katerangan. Ya nu kabur can aya laratanana. Para petugas sejena masih kena giat nyusul nu kabur. Jep hubungan jempe Sersan Bana ngahuleng. Indra mi ngahuleng duanana mikir-mikir pilampahin. Sanggis radalila pok Indra nanya bangun panasaran. Rupi nu kalabur teh nangasa ngaran apa? Kalau saya keterangan lebih acan. Acan ngaran macam tanya hawaan kembali dari tempat penting. Nu penting mah urang kudu milu nangan nepi kabeunanna. Atawa sakurang-kurangna penting dia kudu terus ngidang. Itu nangan nu kabur. Tapi urangna teh kudu kana jauh di jauh di jero kota. Sebab keluar kota mah geus dipigawe ku batur. Yu urang ieu tehna. Sersan Bana terus nyelah motorna gerung mesin motor hiru. Sersan Bana jeung Indra geus tarumpak di motor, geleser motorna maju lalaunan. Lampu make lampu pene, ngarah teu nyebrot teuing kana jauh. Bisi nyurigakeun kana keur diceuna, tapi lamun aya nu dicuriga mah sok make lampu jauh. Motor terus asup ka gang anu heureuh. Indra jeung Sersan Bana turu bacarita. Jarang bae-bae bari ngalingakeun kaayaan nu di luar. Sanggeus puluhan kali pungkal pengkol di gang nu heureuh tereng motor urut. Indra kaget pok nanya ka Sersan Bana. Kenapa? Indra rada ngaranjung terus luar piu. Tenang, tu diharap si jadu ngajurera tadi. Jawab Sersan Bana bari nunjuk Indra menicurin hak pok nanya deui. Kamu nak lupa tempat? Yuk yang susul. Ngajurera kebelah katuhu. Si jadu ngajurera terus kali kutuh. Merobos pagar kawat. Tapi dirinya muntih salah. Ayo solokan letik. Manehna bisa muncul kalinya. Yuk orang pegat kali tuh. Cek Sersan Bana para mitra bari majukeun di motorna. Cek Indra jempe terus taki-taki panonetip kapala bahnu ditunjuk ku Sersan Bana. Geleser motor maju lalaunan terus mengkol ka jalan leuwih heureuh. Ngan ukur pasa motorin Indra panona menjalak ular giler ka kenca jeung ka katuku. Sersan Bana ge taki-taki dina kaayaan ciduk. Kaya sora nu lumpat dina solokan. Kebeg Sersan Bana ngagebeg. Reg ngariring-ngiringkin motorna terus ngahurungkin lampu jauh. Ditujukin kapal bah datang masora. Bruh katempo sakolepat anu lumpat mapai solokan. Akan cajeng katuhuin anak tembok gedong nulaluhur. Udang siapa kumah terasnya ya? Udang cantik kumaha? Indra nanya bari turun tina motor. Maneh nagis tuh sabar pisan. Hayang gura nangkep nu jahat. Sabab jelas nu katempo teh nyiri batu. Siapkan baterai. Kata jelma kudu benang. Sok naik deh. Wah bisa tidi emat tuh. Orang pegat tidi tuh. Kena akan bis apa? Daerah imah. Lumpatnya mau ke mana-mana deh. Jalan yang hiji nu bakal bisa diliwatan kumanehna. Sersan Bana maju kendil motor. Ari Indra rikat luncat kana motor. Serbat motor maju rada tari. Najan jalan akhirnya ge Sersan Bana tuh ngerasa kago. Hubungan bis ahli kuliwat motor nakabilah kenca. Sub kana gang rada lega. Sehat motor lumpat lebih jancang. Rek di rem sekaligus kulibat mengkol di kanagang luwih heureuh. Kelilas srog kasih si solokanu tadi. Indra rada ngaranyu sabab juga nugis kitu kuduna. Jalmanu tadi tegis nyampak dirinya. Maneh nata karahanyak tina solokan. Barang srog patukun jeng Indra katut Sersan Bana. Eta jalma meninga jenghok. Jalan luncat di ka solokan. Tapi nanyangan sakolepat Sersan Bana ngudang. Paling pisanana ditampilin koloyong eta jalma ngoloyong tapi turubu serong masang kuda-kuda menireke mata molotot ka Sersan Bana dua sukuna mebes kana leuta antong ngalawan sia leuwih hade nyerah deuleu saya polisi hayangnya sing babuk sia kuring cek Sersan Bana bari nyodongkeun pistol uleng eta jalma ngahuleng bakat ku kaget sabab nu aya hareupeuna bener-bener anu wajib. Kerr eta jalma ngeleper panon tetep galak. Molotot ka Sersan Bana, ari Indra nyetelan motor ngarti. Dan sang nyewetin lampu motor kana solokan, berai ka ayan dinya caampisan. Bereh jalma anu keur diancam ku Sersan Bana katempo kalayan jelas. Korensi agud anu tas usaha neangan rejeki sorangan. Hah? Babaturan sudah jeng pak, kenal sewak pak. Indra ngagero bangun tuh sabar. Sabab Sersan Bana ngajega bari nodongkeun pistol. Si Agud ngaranyug sabab geus aya nu nyahoin ka maneh. Si Agud ngarerek ka Indra tapi terus ngerucut.
Alantaran seram ku lampu motor, hauk sersan bana mintak du. Bangsat sia hayo nyat. Kunaon sia ngajilo gue. Lamun tenurut dipolaran sia gue. Sersan bana bari molotor. Si Agud tengah jawab barami terasa daya. Terus ngerahu narik napas panjang sarta harita kene. Hanyat kadarat. Sukuna para mitra dua nanap inu kulitak solokan. Sanggus ayo di darat si Agud ditewak ku sersan bana. Halayan tu hese. Si Agud hasil dibangko dua lingina di katu kangku. Disabara atau gagahanan asup sia kadara iya. Seru aja asup kena bubu deh. Panyo sia. Sersan bana nurungkin tonggong si Agud. Terus para mitra si Agud limpang lalaunan dituturkin ku sersan bana. Ari motor dituntun ku Indra, tapi lampuna tetap dihurungku. Thank you.
Bisa nyaksian carana newak bangsa. Sakabe gerak-gerik sersan bana di tengetan ku Indra. Bari lempang pok Indra nyarita ka sersan bana. Kukira cariusan bapa leres pa. Sumurus tunjung teh bisa lompat kami sejen. Akhirna katewa kalayan lancar. Naon margina pa? Ula kaget atu oi. Tadi urang aya di tempat nu hade. Sarua jeung ngagiringkeun lauk kana bubu. Sabab geus asup ka dieu mah. Mau bisa kabur deui, mau pai solokan kehalangan ku benteng pabrik. Kawetan kehalangan ku tembok imah. Jadi dina jalanin kabur teh, jangan dipegat ku urang. Mematak barang seroge langsung ya beunang. Lamun si Nurus Tunjung lompat na gancang, ya lapur moal katewa. Imah milik urang we, urang kudu hasil gitu. Sersan bana kacida bunga heunana si Indra geseuri. Dan si Agun anu baeud malah mahku kulutus jeroning hatena. Waduh, cilaka weh. Jadi polisi ya kurang ajar. Sudah jadi polisi bulu aing gegabah. Waduh. Kadung lompat papai solokan padahal tadi teh numput di poek dasar sia, sekali sia tetap sia. Sia doan Nurus Tunjung di san. Karentos hate si Agud bari ngagandong leungeun anu di bangkol. Lempang salese di caangan ku lampu motor nu dituntun ku Indra. Sersan bana jeung Indra nu teu nyarita deui. Nuka dengnya sora sapatu bae jengnyo napasi Agud rengha pranyu lantaran capek pacampur jeng nafsu. Ambek nyedek tanaga midek lantaran geus teu bisa gerak. Pilit sawatara waktu serok ka jalan rada gede. Pok sersan bana nyarita ka Indra jeng si Agud. Hadirin, mani hadirin bangsat ya. Jadi kudu ngadaguan mobil patroli. Aing mah sanga kudu leumpang ngiringkeun manis ya. Cek sersan bana bari ngareret ka Indra pok nyarita deui. Jaga si Nurus Tunjung, akan ada hubungan dulu. Mengapa? Jawab Indra terus ngedeketan si Agun. Ngedeketan ngeburileng matana. Muntisin ku pestol maha yang kabur ari sersan bana. Terus ngayakin kontak kabaturna. Minta bantuan kendaraan bikin mawani jahat. Muka karaka tangkep dina nyaritana sersan bana bangun anu bunga. Sabad pagaweanan ayah hasilna. Sanggeus laporan beres hubungan diputuskan pok Indra nanya. Masalah jeung napa? Bari ngantosan di dieu wae. Ah, cicing di dieu akang geus minta bantuan ka babaturan. Kabeneran mobil patroli nu teu jauh di dieu. Geura moal lagi jebul. Tadi langsung ngurung ka dieu cenah. Jam sersan bana bari ngadeukeutan. Kasih Agud terus molotot bangun ngahang gemes. Si Agud murungkut ari Indra nyeseuri terus nutup ka si Agud. Anu keur murungkut. Sangar manehna. Nanaonan kumawani kabur sia tiba-tiba tibui. Yang dipinahkan kan usaha kabangan siya teh. Cik sersan bana bari mureleng kasih Agun. Sabab disangkan aku sersan bana masih Agun teh kabur tu LKT ya. Kepeng si Agun nyarenya bok ngejawab. Ampun pak, aku betul mau kabur tibui pak. Si Agun meningadeg-deg sabab ngadengi ngaran usaha kabangan. Ini tempatnya dikasihin kumanehna. Hari sersan bana ngahulang terus ngareret ka Indra. Samene sersan bana nyarita pok Indra bilu ngomong. Tapi apa kene pak, itu ya bobaturan sidenya yang kabur teh apa? Rupina umaneh nanti nuju ngebabak dong, mau lepat deh. Dia nungku bapak disebat si Agun teh aja, margi beragun bengutna. Sekindra bari seri panonetip kasih Agun. Tunggu si Agun menikah helum, tapi itu nila tuk-tuk itu bisa kukumaha, gadis itu ayah daya. Hahaha, benar jika nama, oi poho akan ya. Muanya, oi mua burung si Agun itu, jika mau beragun tukang copet. Benar kebun? Sersan bana molotot kasih Agud mau ditanya tengah jawab. Kenaon si celohok? Ngaran mana benar si Agud? Atau lain? Saya jawab. Nah, betara rese teing siapa tidak ada ditanya ngaran? Nah, rugi nah dulu. Cuk sersan bana nanya dulu. Panon molotot nanakin amok si Agud muringi sepok ngajawab. Semua nabdi di Agud? Jawab si Agud kono. Nah, kudu gitu aduh.
Sersan Bana tekebat nyari tanah lantaran kadinya ayah mobil nu datang. Kulilaran irin haripun anu tiluan, jerut ayah dua polisi nu turun bangun rusuh. Kalayan make papakean dinas, dina nu hiji ujug-ujug nanya wae ka si Agung. Kunaon maneh make kabur tibuli, ha? Hayang ditambahan deui hukuman. Sik eta polisi bari noaya pipi si Agung, tapi si Agung teu ngajawab. Kalah ngareret ka Sersan Bana nu direret ngarti pok nyarita. Tong rusuh teuing, Bral. Asupkeun ka mobil, gimana nu kabur tibuli beda deui urusanana. Kene babariksaan mangke di ditu. Engke saya rek kaditu. Sersan Bana mere parenta. Nu disebut Kopral Mangut pok ngajawab kalayan tegas. Siapa? Seketa polisi ngahormat ka Sersan Bana. Gap kana leungeun si Agung terus dituntun malah digendeng kuduaan. Hari Sersan Bana ngadeukeutan ka supirna sanggeus cacarita sakeudeung. Gerung mobil dihirupan geleser mobil maju. Nu tumpakna ngagupayan ka Sersan Bana jeung Indra. Nu kuduaan dibalas ku gupay deui. Mobil mawa si Agung beuki labeuki jauh tungtung ngalas leungit dina pengkolan. Lampu rem katempo beureum saliwat terus leungit. Beres Indra pagawean urang mawa hasil nu cekil. Urang nitih lah pagawean nu poko tetep kudu ngalaksanakeun nepi ka isuk. Nu kabur ti jero beuki kudu kapanggih laratanana. Cik Sersan Bana bari terus numpakan motorna gerung dihirupan mesin. Emang apa abdiung wadah ngiringan weh. Indra nemah deui bari tuluy diuk dina sadal motor tukangan Sersan Bana. Geus kitu mah gerung motor digas pelenjang lumpat mapai jalan gede. Lampuna nyebrot ka hareup hawa peuting beuki lila beuki tiis. Indra tetep satia ngilu ka Sersan Bana pikeun maluruh anu kalalabur ngilu ngepung jeung para petugas sejen. Peuting beuki sepi bae nu ngaliwat di jalan masih keneh langkah. Tapi sakapung kapungin sok ayam mobil nu lumpat tarik pisan. Sorana ngagerung mata kreuas sanggeus jauh jep ti aya deui nu kadenge. Sanggeus reang soranu adan Sersan Bana jeung Indra baralik ka tempatna terus laporan ka pos nu pangdeukeutna. Kalaporkeun naon-naon nu kapanggih salila ngider. Geus sagala rengse duanana arasup ka imahna. Hingga peuting eta pikeun Indra mah namahan deui hiji pangalaman anu kacida gede hargana. Lantaran geus milu newak si Agung, jelema jahat nu geus seubeul di teangan kudu wae. Sacaturkeun isukna panon poe geus luhur pisan, mun diukur ku jam masih gana geus aya pukul 11. Kaayaan di kota Bandung haneut teh. Harita teh paramiter haneut ku beja ngeunaan kabur dua sakitan teh. Anu ngaranana geus kanyahoan nyatana si Leunyai jeung si Rukala. Nu wajib sibuk ngayakeun jaringan pikeun newak anu dua kabur teh. Ijuro LP rame ngayakin pemeriksaan sakabe sakitanu sakamar jeng silinya. Kabeh dikumpulkan. Di hiji tempat serta di bere hiji aturan mulai berat. Gara-gara silinya jeng Rukala jeng nusajen age kabawariku. Hari ini baru gado sana maharita teker dari ukwe dina korsi para mitra sadaya. Di silinya jeng Rukala kacida ngerasa kaget. Lantaran di daguan nepi ka isu. Ki isu karita para mitra nepi ka jam 11 berang. Si Agung can datang ken. Silinya jeng Rukala geus nyeri beuheung sosong yetin. Balas ngalieukeun kalawang pakarangan. Tapi nu didaguan teu daek datang. Tuluy para mitra Rukala nyarita. Ngawuh wae si Agung teh nya. Palang siang kabur euy atawa katangkep ku wajib. Aduh. Kumaha ye urang nya? Rukala mimiti nyarita paroman ngagambarkeun akeur anu susah. Wah, keun wae naha. Ari geus kudu kumaha tuh? Udah mau abisan urungan, nah ini mah cukup lupa pikiran, pokoknya mah asal urang weh selamat, cicinya di dia, selir ayah terang daharin mah kaya wala mungkus itu bisa dahar, urang kepaksa kudu usaha. Jawab silinya ibari ngenyot dari udun. Panon molohok kana pantau pakarangan, dina sawangan kacipta lamun si Agung datang. Tapi ngan ukur di lamunan, lantaran si Agung magus dikerem ku polisi. Nolong itu nanaon itu, hari itu mah. Tapi kumaha lamun duit geus beak, beas jeung dahareun sejena beak. Kudu kumaha urang? Cik Rukala bangun salempang. Manehna can tuman hirup di kota salirana. Lantaran kaayaan beda pisan jeung di guha. Nu aya di gunung teh, di gunung pari. Masyaallah. Sadaya ngaso. Ngaso, ngaso. Ngaso.
Silanya ingah ulang hela manehna mikir caritaan rukal. Barang dipikir-pikir tetela berat sabab lamun maksakeun diri ikut usaha di kota tangtu bakal gede bahayana. Da puguh manehna can apal pisan can loba pengalaman di kota tapi akhirna pok silanya nyarita kalayan tenang. Kudu salembang rukala. Adika bangsa-bangsa deing manaon salahna lamun diajar ngajamret atuh. Diajar nipu jeung diajar nodong. Perkara resiko nama kumang gewe sebab urang mah tetep adilara mah kudu lade kudu puasa salila-lila mah biari perkara kitu mah babari tapi kumalamun katewak deui mangganing kaya di kota teh tangtu bakal leuwih rame mana komo sangisna urang kabur ti buih bakal leuwih gawat wajib bakal ngulincer neangan urang duaan rukala tetep ngarasa salempang pokonya sing pinter-pinter we urang na piraku kudu eleh kudu wajib. Pokoknya mah kudu bisa ngagunakeun uteul. Bade rek bela. Tema sileunya hiji janu ngarasa yakin manehna teu mikir yen dirina aya dina bahaya. Akhirna terus duanana pacenta-centa silih tempas bangun dari anaker. Nu dibadamikeun teu leupas dina perkara kasalametan.
jeung perkara eusi peujit akhirna Rukala kudu tarima kana kahayang si Leunyai. Sabab pamadegan si Leunyai mah tetep hayang ngacicing dirinya. Sedengkeun Rukala satadina mah ngajak balik ka Gunung Pariuk. Ngan bae di Gunung Pariuk sieun ku Aki Saruni anu terus-terusan ngincer urut murid. Gancangna carita dua minggu sanggeus kaliwat. Si Leunyai jeung Rukala tetep caricing di tempat si Agud, tapi si Agud teu balik. Teu aya balik da pugugeus di panyara. Malah saterusna si Agud asup ka Banceuy. Nah hiji babarengan jeung Harman. Ari si Leunyai jeung Rukala hirupna geus mimiti bingung. Lantaran kakayaan si Agud anu aya di imahna geus ngurangan. Duit ledis beas-beak dahareun bangsa gula kopi jeung sajabana geus beak. Da puguh di dalahar unggal poe kuduaan ari ditamahan mah henteu. Lantaran can wani kaluar ti imah. Hiji-hijina jalan pikeun ngeusian peujit si Leunyai sok ngawani-wani maneh kaluar ti imah. Bari mawa papakean anu alus keneh. Tuluy dijual kaloa, kitu ge kudu susulumputan, da sieun kapangih kudu wajib. Dina-dina barang titinga si Agud beak utamana mah, nu bawa anu babari dibawana, malah mah nu kasebut sapatu geus teu nyesa hiji di acan. Kabeh payu kaloa duitna dipake dahar kuduaan. Dina hiji poe kabeneran paso sore, si Leunyai jeung Rukala dariuk di patengahan. Tapi ayeuna mah teu bisa bari udud atawa nyang hareupan cikopi lantaran geus sagala beak ngan ukur maranyun bae. Kala kaayaan euy geus madak pikas sieun bae. Pikas nyeuneun tibare tong geus baran karana panjeung. Duit nu si Agud ledis, beak geus beak, sapatu teu aya nu nyesa di jajan. Kabeh geus beak dijual kaloak, papakean kari nu barututna bae. Kabeh geus payu dijual. Kudan jalan gitu ayeuna kudu mikir euy urang teh. Beuteung moal beunang ditahan, moal beunang diparasa beunan. Kudu diusian, hukuma carana yeuh, ayeuna geus waktuna mikir yeuh. Cik si Leunyai ngamimitian muka carita. Padon molofok ka Rukala. Urang kudu usaha, kabener ayeuna geus burit yeuh. Yeuh urang siap-siap indit ka nu rame. Neangan rejekina bobari, kumaha we carana mah? Lalobah ieu piduiteun mah. Rukala para mitra ngajawab. Estu sanginah napisan. Jangan duit teh dianggap gampang. Si Leunyai oge rada muncereng. Lantaran caritaan Rukala si Janu ngababarike. Hus. Mane masuk jang yihai wai nyarita teh. Lu dipikir si ngapik atu sebab kota teh lain kampung. Sada rupana geti sarua. Lu bapi untungin jeng lu bapi rugiin. Matak teh bisa gagaba. Sebab kas kalamatan ge kudu diperhatin terhitungkan pisan. Ih mane maligis kudu kuah atu. Nah duit rek hujan di langit. Ban kudu di alah heula ku urang teh. Rukala kalah kamalik muncereng renghap si Leunyai menarik napas. Ok ngajawab, benar duit teh kudu diteangan. Tapi ulah gagabah nyari tanah. Ulah dianggap enteng da buktina hese ka bina-bina. Namun gagabah mah tibatan untung kalah kabuntung. Si Leunyai bari baeun. Terus kumaha tuh? Rukala akhirna leuleuy nyari tanah. Ye euy. Perkara yang duit memang babari. Sabab loba carana narik nodong, narik nipu, narik nyopet atau narik maling. Tapi kudu hati-hati jeung taliti. Kula disaruakeun jeung di kampung atuh. Ayeuna memang bener geus waktuna usaha. Geus burit teh. Yeuh urang siap sadia, tapi mana kudu nurut ye kana parentah dewek. Geus dipatak cilaka, tapi itu kahayang dewek mah kumaha ka arti Rukala? Si Leunyai nanya bari meuteut nu ditanyangan ukur ngajawab ku unggul. Pok si Leunyai neruskeun deui caritaanana. Sesyukur sokan tu geraman gila. Seterusnya orang ini si Leunyai terus nangtung lewas ke kamarna. Ari Rukala tiloba catur terus ngalewas ke kamar mandi. Silawan ciliwat maghrib dua nana geus saged si Leunyai jeung Rukala geus make papakean bersih. Buuk di sisiran kalayan rapi sok sanajan buuk nangan saeutik. Da puguh ka karajara di saeutik deui. Urut di gunulan basa di jero bui pikeun nyumputkeun beungeutna dua nana marake kacamata hideung. Sok sanajan dina kaayaan peuting. Woi ini deui, si Leunyai turun ti imah dituturkeun ku Rukala. Cepret panto dikonci gandeuang duanana arinit ningalkeun imah. Maksudna rek usaha pikeun nyocokan pangabuti. Kelila antarana duanana geus araya di sisi jalan, tapi sanajan loba bemo oge. Si Leunyai jeung Rukala teu maregat bemo sabab teu boga duit, kapaksa lalumpang mapai-mapai trotoar. Kitu ge kudu bari curang cileung lantaran sieun kapangih kudu wajib. Ka mana urang Leunyai?
Gimana kira-kira nu aul halus? Usaha urang teh kudu hasil ye sabeu di daguan ku beuteung lapar ye. Cek Rukala bari rarat-reret kakeng cajeng ka katuhu leumpangna kurang tenang da kasieun nutur-nutur bae. Bangun rame we sagalian naha? Mara bisa salasap sulusup dina sela-sela jelema loba. Ya, sacukup keur saminggueun we heula nu penting mah. Si Nyai ngajawab semu hariwang sabab hatena manehna ge rada was-was bisi mapagkala sok sieun ka pangikun wajib. Di mana tempat nu sakira rame? Rukala nanya deui ka pasar ka terminal ka alun-alun. Ka mana we nu sakira rame? Geus bae kumaha dewek we lah nyuntulkeun. Jawab si Nyai bari leumpangna di gancangan. Rukala teu nyarita deui. Duanana terus mapai-mapai trotoar. Mobil jeung motor katut kendaraan sejen mimiti pasuliwer. Sorana tingkar rung paselang jeung sora aklakson. Matak ganeng kadengena tapi pikeun si Nyai jeung Rukala mah asa teu kadeng. Jarong John bae leumpang bari mikir-mikir pilampaheun. Beuki dian ulah leumpang beuki jauh nu diliwatan ku si Nyai jeung Rukala. Kabeneran nu berasna ka terminal bus. Harita teh beuki deukeut bae ari kaayaan beuki poe. Malah teu lila oge kadenge bedug bisa dilanggar. Nu kabeneran kaliwatan ku duaan. Tapi bubuh-bubuhan di kota Wanci Isa rame keneh ku jelema. Srog duanana ka hiji tempat tetela di dinya jelemana rame pisan. Bani Balawiri bangun rusuh, nuka kaler, nuka kidul, nuka wetan jeung ka kulon. Kabuis teu puguh aturanana. Oreng teh geus tepi ka terminal bus. Reg Rukala jeung si Nyai areureun di sisi toko. Terus duanana culang cileung neangan sasaran alus. Waduh, kamu bisa doi. Kabeneran ada polisi jaga tuh, tiga nama kalah luas ayo. Si Nyai ngeharewos ka Rukala. Rukala unguk tanda ngarti, rek ngajawab teh teu kaburu. Sabab aya jelema nu ngaliwat hareupeunana. Si Nyai mah ngaranyug sabab asa wawu. Manehna apal kana keulikan beungeutna. Si Nyai noel ka Rukala nu ditoel ngarti terus ngareret pot nanya lalauna. Waktu da keburu beak euy. Rada daya. Teuk waktu najeun aduh. Leungeunna deui ka dieu heula cariot nyambung balik ka kamangan. Ieu dongeng karangan Ki Leuksa bagi